Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangawak kira. Oh iya, anu milu nimrung ka aing teh. Sugan teh ka sep sakitu beungeut jiga jahe menang mekprek. Teu apaleun. Naon? Alus keneh jahe menang mekprek tibatan beungeut aing. Heeh. Nepi ka ruksak kieu ieu beungeut. Hebatnya. Lain hebat, goreng. Paduli teuing ah. Kaayet Gusti Allah aduh cacing teuing aduh sahanya aduh naon di Asia aduh hang da mang hang alhamdulillah kan alhamdulillah tepang sareng urang dieu nya mohon ya aduh alhamdulillah aduh tepang sareng urang Garut pamanukan deh pamanukan heeh atuh ini salah panggung meureunan sia kudu ka mana kitu penting ieu ka Garut kitu nya ka dieu apa ka dieu nya aduh alhamdulillah eta teh eta ge geus lila naon cenah mah yang tatabuhan heeh Bapak ieu Bapak ieu teh di pangarsana Bapak Haji Rasta itu. Nya. Nya. Bapak Haji si Rasta teh. Hei. Hey. Montong susah sisi sia teh. Naon sih? Bapak Haji Rasta. Heeh, Bapak Haji teh hajar. Heeh. Ngawinkeun si Rasta. Salah. Naon sih? Salah belegu. Anu kawin mah lain Bapak Haji Rasta. Tapi saha? Anu kawin mah Neng Nunung ka Cep Beni. Tuh, pan bener. Salah sia mah tadi. Nona bener wing mah. Saha? Bapak Haji teh nikahkeun Sira. Oke. Salah. Bapak Haji Rasta. Miwah ibu Nyai Asi, Haji Asi. Haji Asi, Asi. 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 Nikahkeun. Nikahkeun. Cep Nunung. Cep Nunung. Sareng Cep Nunung. Manya Cep Nunung. Manya Cep Nunung. Meni rujit sia teh. Tong boroning batur wingé ngaca jeung pingsan atuh. Nikah ke Neng Nunung. Neng Nunung. Kacep Beni. Kacep Beni. Iya. Oh, gitu. Anu gawe na teh nganukur balap weh. Saha? Beni. Oh, Beni teh tukang balap. Oh, kahayangna hayang jadi pembalap. Aduh. Kalau ka jadi pemborong. Oh, kan bae usaha mah naon we atuh. Oh, pemborong. Heeh, gitu. Pemborong nikah. Heeh, poe ayeuna kitu hayang nikah. Heeh. Heeh. Ka mana we ngomong mah asa dibayar ah. Oh, keune. Nah ieu mah dina hiburannya. Heeh, Kang. Aneh wingé. Aneh naon? Heeh. Tadi aya nu eta pas Akang datang. Heeh. Pas Akang teh kan lain Akang kitu dalang datang. Oh. Tadi aya nyebutkeun ka Akang. Naon? Delon, Delon, Delon. Ka saha? Ka dalang. Nyebut Delon. Oh, Delon. Ya heeh, da dalang ieu mah ka Asep atuh. Dengke kon holo Delon, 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 Delon. Nah jadi onel, onel. Aduh. Ala, Kang. Kang. Samutan heula atuh da dewek mangeus. Naon eta ho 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 euy? Halo Sirina euy. Hoi. Sok samutan heula. Samutan? Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kela kela. Penonton supados jepe heula kumargi Bapak Ustadz Ohang bade samutan. Atuh naon? Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Margi Bapak Ustaz Ohang teh upami teu jalarempe wae para penonton moal diteraskeun. Mangga mangga. Hatur nuhun. Kawureun, karuratos sawatos. Mohon mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jawab lain seserian. Jawab lain seserian.
Balikan deui. Karekin nepi mah nya geus rek balik. Lain maksudnya ngomongna balikan deui. Oh. Mah diwaler. Sabab naon lamun aya nu ngucapkeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh anu ngadangukeun teh wajib ne malanana teh. Oh. Kitu. Aduh si juri. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atuh nuhun. Ah, sok teruskeun. Emang ngawakilan nu kagungan jahat. Hajat-hajat leun jahat jah. Hajat pangersana ni popolot teh. Bapak Haji Rasta. Bapak Haji Rasta anu parantos nikah. Nikahkeun, nikahkeun. Heuh, acan keuna atuh. Parantos nikah keun putrina Neng Nunung. Neng Nunung Kacep Beni. Beni. Putrana. Putrana. Bapak Ikin. Bapak Ikin. Herwanto. Herwanto. Kalih Ibu. Kalih Ibu. Iis Kartina. Iis Kartina. Di Pusaka Nagara. Di Pusaka Nagara. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayeuna parantos. Ayeuna parantos. Sok teruskeun. Sok sia we tuluykeun. Naon sia teh? Atuh mun ngabaca teh mun ngabereut ya. Sok atuh. Atuh sok atuh. Atuh kumaha? Atuh Kang lah. Wing mah bingung. Mending kene kerja sama jeung Akang. Sama. Ayo heuh. Da yeuh, ari ohang mah katelah ohang mah seniman anu parantos terkenal di dunia maupun di akhirat. Aduh acan ka akhirat. Oh, bakal tiku kena di terkenal di akhiratnya apa leun ke maneh mah? Oh, nyang kenyen lingkung seni di ditu nya di akhirat. Jadi, lamun dewek nu ngomong, maneh nu ngilo, baheula aya beluk. Lain nu wing nu Akang nu ngilo. Heeh, dewek nu ngilo. Wing nu meuli. Heeh, maneh nu meuli, sok. Heeh, sok. Bapak-bapak, ibu-ibu. Sok, mangga. Cek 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 cek. Hatur nuhun parantos sumping. Hatur nuhun parantos sumping. Dina acara hajatanana Bapak Haji Rasta. Dina acara nu tartib ulah dugikan nemukeun persoalan margi upami teu aman panginten kunaon atuh ka tukang ceurigna da hayang ngelajal ka tukang ge naon sia teh meni sedih kitu duh panjang teuing. Ini ngabereda. Lah, lain hang. Hah? Ngadenge suara ohang nya ieu mah. Hooh. Ngadenge suara ohang. Hooh. Ohang kana lagu-lagu teh meuni palali. Aya ohang bisa ngalagu nu lain? Bisa atuh. Yeah. Eh, Akang. Lah, beungeut jiga kotak amal ki mah bisa moal. Alus kana kotak amal sia. Yo, uing mah baheula resep kana lagu teh laguna teh lagu Bang Toyib. Bang Toyib. Oh. Yeah. Waduh, mau becus. Bener. Yeah. Yeho. Yeah. Yeah. Bener sih. Bener asli. Cisa, kan ini kan ayo. Bang Toyib, Bang Toyib, untuk bina dahanawi. Hey. Ma
nanya Bang Toyib adep dina dahan awi. Emang Bang Toyib kumaha kitu? Lain kitu sih teh. Bang Toyib, Bang Toyib. Tuh jadi ngiluan aing. Wasina kumaha sih Kakang? Bede. Bang Toyib. Bang Toyib. Bang Toyib. Tetep dina dahan awi. Bang, dan jadi kaida. Dari pohon deui aing. Bener itu? Iya, iya. Tapi resep mana ayuna? Bener resep ayuna mas? Mana? Lai, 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 lai. Aku panggil si Jabolai. Lai, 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 lai. Aku panggil si Jabolai. Eh, salah! Lai, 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 lai. Panggil aku si Jablay. Oh, lain si Jabelay. Nah, oh, siapa gitu? Apanan? Laku na tengok nahun gitu. Oh, lain gitu, cukup aku mah. Lai, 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 lai. Aku panggil si Jablay. Temake be. Panggil aku si Jablay. Aku panggil si Jablay. Belah. Aduh. Ngaon naon lagu naon? Teu ah. Hah? Nu lain, nu lain ah. Lagu lagu nu naon mah nu adi dieu mah resepna teh kana lagu naon teh nu Indrama nu Jawa nih. Nu Jawa kumaha? Nu ti Jawa nu eta naon? Oh cuk crek wae. Naon sih teh cuk crek wae? Cuk crek wae nih ngan. Laguna teh nih Cukoba. Cuk ku coba. Oh, cucok rawo. Lancuk cek wae. Iya mah, ku coba coba melempar mangga. Oh, tah eta apa bener? Oh, so, ku coba coba melempar manggis. Manggis ku lempar mangga cobian. Hei! Lain mangga cobian juring. Naon atuh? Mangga kudapat. Heupan geus dapat dibawa ka pasar pamanukan. Tuluy. Mangga cobian heula kitu. Oh, heeh. Tuluykeun nya. Tuluykeun sok paling endi. Ku coba coba melamar gadis. Gadis ku lamar urang cobian. Goblok sih pake jeung urang cobian. Oh, cobian teh cobian kue, nah. Hang aing ka dieu jeung saha wae. Wing teh mah mau jeung eta jeung artis. Oh, artis? Artis KDI. KDI? Benar. Benar. Heeh. Alah, mana cing saha saha? Ah, aya pokona mah. Panggil atuh. Benar. Heeh, sok. Benar. Sok. Wah, sama kan musim Indonesia yang KDI, masalah Indonesia. Hei, hei. Hartina naon nu bieu da aing mah teu ngarti. Teu ngarti? Teu. Tong boleh ngakang aing teu ngarti. Nah, atuh aing sia goblok. Ya ini yang kita sambut sekarang di Jakarta. Inilah dia, artis KDI kita, yo. Apun kan, kalah jomar itu, kalah jom. Apun kan, rupiah ya, eta teh kita KDI. Tong kadieu di dieu mah tempat manggung. Juga ditu. Ai sia mangge saha mah nya? Ai mangge Gita anu datang kuntil anak sia teh. Heuh uing teu ngarti ye saha. Keun bae lah anggap ai Gita. Ngetes mic giga kuda sama gitu. Tes, hah? Tes, set. Tes. Nah, kitunya euy. Nah, nya. Cici. Satu. Cing nu aya. Satu. Nah, da ku aing mah anger sih teh. Ada angernya. Anger cing, jeung urang. Satu. Dan ieu. Satu. Siti ditakai atuh.
Bisi, bisi sarua seteh. Satu. Tuh. Ya. Saunera. Seteh jadi obong mik dalang jo saunira we seteh. Saunira eta napa yang rasa. Mang. Aduh aing mana dari itu tetep dipanggil teh artis KDI. Ye artis KDI mah geulis. Aya Gita KDI. Kue gitu lah. Ye geulisna kabina-bina geulis pisan. Maksud lo? Artis KDI mah ye artis geulis beungeutna. Geureulis gara ranteng. Ayuh, aing kasian. Lu ngomong apa sih? Oh, hang teu bisa bahasa Sunda meureun. Ke, sini sini. Kenapa? Lu namanya siapa? Kagak tahu, gue kan dari Jakarta. Oh, di Jakarta. Iya. Oh. Jam berapa dari sana? Jam berapa? Dari Jakarta? Sampai seperepet. Sampai empat seperepet. Empat seperepet turun sudah mah. Jakarta gitu loh. Wah, udah ngerepot seperepet sih teh. Oh. Seperepet. Datang ke sini jam berapa? TJ 45. Nah jadi TJ. 7. Jakarta gitu loh. Sudah makan? Udah dikasih sama Bapak Haji Raste. Rasta. Rasta. Jakarta gitu loh. Rasta. Iya Bapak Haji Rasta teh nyuguhan naon? Udah tadi makan. Sama makan apa? Makan apaan? Tumis kentang. Tumis kentang. Jakarta gitu loh. Mana ya kentang ditumis ya teh? Pakai tumis kentang ame jengkel. Jengkol. Jengkol. Jakarta gitu loh. Oh, kalau gitu lu kan dari Jakarta. Iya. Gua juga kan dari situ dari jalan ke sini. Jalan sono ke sini. Kan gua nyebreng dari sana ke sini. Nyebrang. Nyebrang. Jakarta gitu loh. Jakarta gitu loh, Jakarta. Ya. Lamun dari di Jakarta. Ya di Jakarta teh aya artis KDI. Tadi teh urang teh nitah Gita KDI. Gita. Itu Gita. Ini Gita. KDI masih tegak, garulis, gak bisa nyanyi. Kurang cantik gimana sih? Mau nyanyi apa? Mau minta lagu apa, Sok? Waloh. Itu sekali itu kontes dangdut Indonesia. Apa? Kontes dangdut Indonesia. Salah lu. Naon? Gue KDI-nya kontes dangdut Indonesia. Pasang di tayangan, oh, sete. Yo. Bener lamun bisa nyanyi urang teh repot. Mau minta lagu apa? Cing sok celamun. Nu ayeuna, nu ayeuna, nu ayeuna. Mau minta lagu raja, lagu konterpen. Hei. Peter Pan, Peter Pan. Lagu terpenten. Hei. Uril. Ariel. Peter Pan jurik len terpenten. Ungu bisa ungu. Lagu ungu dewek bisa ungu anu ngalagu ungu. Mak. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Takkan lupa cintaku padamu. Walau hidup ini etama lain, etama lagu nate lain. Etama lagu dandu. Oh gitu. Etama lagu dandu. So what gitu loh. Capek deh. Oke. Kita kan kesini datang ke siapa? Pak Haji Rasta. Pak Haji Rasta. Kan kita mau menghibur. Menghibur. Menghibur dengan cara apa saja? Cara apa saja? Seperti saya kan bisa menyanyi segala lagu. Lagu-lagu dari dangdut. Dangdut bisa, pop lagu-lagu raja. Benar, siap, benar bisa. Tasok. Lagu siapa? Baim. Benar. Baim. Baim. Bam. Siapa? Bam dari Samson. Mau minta lagu apa? Lagu raja. Jujur. Jujur mah, tebisa. Nusaja. Nuanyar. Lagu ungu. Lagu ungu. Lagu naon? Nuanyar mah. Goyang dompet. Tebisa gitu mah. Ariel. Lagu naon? Aing sinah wah. Aing dieur atuh. Sok, rek menta lagu naon? Ari, lagu dangdut teh anu anyar teh lagu SMS. Tebisa gitu manusaja. Sok, rek menta lagu naon? Kajenong-jenong gitu loh. Peter bisa. Peter Perma ada apa denganmu? Tebisa gitu manusaja anyar. Sok. Lagu kembalikan dia. Tebisa gitu kan.
Nu anyar teh nu anyar nu mana? Teu bisa lagu nu geus araraya mah. Nu anyar. Nu can aya nu can dijieun. Teu bisa teh. Iya mah bener lain ku nanaon di tepan hayang dihibur. Hah? Jenong kudu nyanyi. Jenong ih kampungan ngaran jenongnya. Emang saha ngaranna nu asli? Marsanda kitu loh. Marsanda, Marsanda. Asobe-sobe mulutmu. Manya Marsana kieu patutnya. Oh. Marsana mah geulis munyo. Ya main Marsana Markusa mah sia mah. Marsana encep. Nah, Marsana nahaon sih teh? Mane mah Maria sih. Saya kan asli orang Pamanukan. Orang Pamanukan. Saya ka Barasta aja dulur. Dulur di mana sih teh? Bogoheun ka jenong. Semua. Ya. Buktikeun yen jenong ka dieu teh. Nya? Heeh. Jenong ka dieu teh boga kabisa. Nya, pocnya. Iya, betul, lagu, betul. Lagu Uut. Uut. Ah, Uut, Uut bener. Lagu Uut Permatasari. Lagu naon? Seputri. Putri. Si Putri. Putri panggung. Oh, sok. Coba. Nada dasar. Bareng atuh. Sing bareng. Sing bareng. Balikeun deui Asia tuh. Sing bareng, sing bareng, sing bareng. Acan si Ohang can ngigeul sia teh atuh. Bale dokku. Atuh da weng teh hayang joget. Sok buru jenong atuh. Sok putri panggung. Sok. Sok. Hayang joget. Engke ke musik geus jalan gara-gara joget. Mae da geus ngareuneuhan lagu. Ngareuneuhan. Geus diganti. Yak buruk. Sok. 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 Saya si putri sinden panggung nyeredet hate ningali. Nah si putri jadi kana nyeredet hate sia teh. Lembukeun kitu. Ari geus si putri kumaha? Saya si putri sinden panggung. Tidak bisa un aku natek ya. Saya si putri sinen panggung datang kemari menurut panggilan Kang Mas. Kadituna saya si putri si putri sinen panggung terus nyeredet. Ganti ya ganti lagu eta nu kitu mah kana nyeredet wae kana nyeredet wae dengekeun jenong teh katelah kalian ti pinter ngalagu teh jenong teh baheula teh urut sinen tah eta lah kieu nya tadi teh abdi ka sumpingan ku bapak kebudayaan Dikbud. Heeh. Cenah kieu nong tolong sih kalau pementasan kesenian di sini yeah. Tolong misi-misi pelajaran untuk pendidikan. Oh, benar-benar benar. Benar-benar benar. Karena ayeuna penonton teh tidak orang tua semua, tidak betul, rendah, betul, banyak betul. Anak-anak. Benar. Tolong masalah lagu-lagu harus yang harus mendidik. Misi pendidikan. Misi pendidikan. Seperti apa? Matematika. Nah, eta matematika romantika nu kararitu. Terus maca. Belajar membaca. Oh, benar-benar. Kudu nu kitu harus. Bimane bisa maca kitu? Bari. Bisa ngeja. Seperti sok. Oh. Ieu. Bata. Bata. Baba teata. Batu. Baba atutu. Bener kudu kitu. Seeng. SS. teu bisaun. SS. Teu bisaun. Batu bata. Baba teata. Batu. Baba atutu. Seeng. Seeng. S. Hei, teu bisa. Hei, sih, goblok tong seeng atuh sia teh. Teu bisa. Bisa sia. SS enging-enging. SS enging-enging mah ngosan atuh. Oh, jeung enging-enging sia teh. SS em. Sok, sok bener. Sok. Sok. Sok lakuna kumaha? Bade.
Sok. Sok. Mereka ya, sok. Mau kumak. I-N ini dibaca ini. Bener. I-P-U-P-U dibaca ibu. U ada I-D-I dibaca budi. Coba satukan ini ibu budi. Yes, kita tuh macam bisa bener. Kawin senang mah. Kawin bisa. Sok mana? Benar. I n ini dibaca ini. A k u k dibaca aku. Mo n e nyet dibaca monyet. Coba satukan ini aku monyet. Meniato disebut monyet. Antum sakara saeun. Sakara saeun, sakara saeun. Ohang gitu loh. Sini, kadeuk. Balikan deui. Balikan deui, asih. Sok. I an ini. Lah, dibaca ini. A ka u ku. Dibaca aku. Mo enyet. Satukan ini aku monyet. Cipola. Ada rasaan tajung jelema tadi teh ya lo pengen bawa kangru. Lalaunan cok. Rada kenoran pe jelas. Kenoran. I n ini. Dibaca ini. Bener. A k u k u. Dibaca monyet. Coba satukan ini aku mo. Gimana? Meni ato ini aku monyet siasat. Meni ato semua aku monyet meni siasat. Mau gitu gitu meni ato Malaysia. Malaysia ada buk medak dayu gara-gara Malaysia teh. Sok bisa udah dikira itu bisa bareng duaan bareng. Sok i n sukuha i n ini dibaca ini naon teh a i n ini dibaca ini. Ibe ibu dibaca ibu. Budi ini dibaca budi. Coba satukan ini ibu budi. Tak tak gitu bener tadi. Ayo lo iya sih ya. I n ini dibaca ini. A k u k dibaca aku. O n e nyet dibaca monyet. Coba satukan ini monyet aku. Dibalik Ren, ini monyet aku tapi ini aku monyet. Oh siap. Oh, gitu. Awas ya balikan lo. I n ini dibaca ini. A k u k dibaca aku. Mo n y n y dibaca monyet. Coba satukan ini monyet aku. Aduh Ren, ini gitu yang malah yang mayok. Ren ini monyet aku tapi ini aku monyet. Oh siap. Gitu. Sok apa nonton? Nyanyi. Sok, lamun teu nyanyi burus sabeulah sia sok. Sok. Sabeulah teh burus teleupang na kitu. Bener nya. Sok. I n ini. A k u k. Mo n e nyet. Coba satukan. Tapi ini aku monyet. Ah, ya tapi. Main ngono mil. Ulah dihili-hilikeun. Tuh,
jauh sarah kah dia kamu? Sok sarah. Tak ya orang Perancis. Ajak bahasa Inggris. Kemana ajak bahasa Inggris? Oh. Tak ya orang Perancis tak. Beremik, mikan mik no. Sok ajak. Aisyah nak melong demi kita hang. Ayah bulu jagung. Ajak melong. Sok biar. Ah. Bahasa Inggris. Hah? Bahasa Inggris. Yes. No, ni saya tu. No. Anok ya? Eh. What is your name? Halo. Asik kurang usahawan euy. Sok sangaran sia. Bae tong ngartieun sia teh. Cicing we. What is your name? Sarah. Oh, hah? Sarah. Hah? Sarah. Sarah. Oh, Sarah. Where are you come from? Friends. Hah? Friends. Halah. Friends. How do you do? Fine. How do you do? Fine, thank you. Sarah. Coba Sarah kamu tanya Ohang dengan pakai bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Oh, Ohang pintar bahasa Inggris. Yang banyak menanyanya. Yeah. So what do you think about the sky and the toilets? Hah? Eh, jelas. Chicken eggs. Oh, yes. Segala pertanyaan jawabannya yes. Beleguk bahasa Inggris. Mana mau ngerti. Sok terus. Because of the implication of the situation, what do you think about the condition? Oh, yes, I do lah. Bahasa Inggris ketenyaon. Sok tulu, sok mana ngomong sok tulu dah. Sok siap. Hei, siap. Lain ohang sok, lain bieu masalah maca sok maca mun bieu i dan ini tapi ulah panjang ulah ganjang teuing bisaeun sieu bisaeun sok ngom bisaeun i dan ini i tong ganjang teuing i dan naon sebenarnya mana bisa gula sia naon lah mah waktu so what itu lah. Atuh lah orang kaya ngajangkungan mana tak gitu tuh tuh gulis oi siate oi aku teh nih i n i ni terus jawab siak si Sarah oi tinggal itu orang Prancis tepuka ayo meren anting make anting wayang i n i ni apa dibaca ini ya. Sok, palingan lagu atuh. I N ini dibaca ini. Hah? A K U K dibaca aku. Mo anyet dibaca monyet. Coba satukan. Ini monyet kolot. Bagi parah. Masih memakai nyokpak kolot. Bahasa Inggris? Bukan. Hah? Ya, thank you, Mrs. Sarah. Thank you. Tepuk tangan kamu, Mrs. Sarah. Nong siap. Di Perancis, tete. Ini siap. Di Perancis, tete. Sarah. Urang jelekong. Urang giri harja si Nurmi, ngerasa tete. Hah? Nau. Aduh, mana? Lain, ayo tadi hirup ku naon. Saha. Itu si Akang Cicingan. Dalang. Hah? Ku dalang. Oh, dalang mah pul pararanjang uyung petot. Surang arep nyinen eh. Sok. Mbak atuh tadi teh nyinen. Oh. Aing dalangna mane sinen. Emang nya menang. Oh. Kalah. Aisyah kunaon jenong. Ari sinen mani plak cenah genahan. Ai mane? Aya nu geus lagi celek. Heudeuh sia malen awewe. Oh, buaya kanyutan. Teu menang jorang.
ieu teh harepan umum loba jelema. Naon kitu? Eta nyebut kanyuk. Hei, jenong jorang jenong jorang. Maneh nu jorang mah? Yeuh, jenong jorang. Maneh bieu nu jorang? Naon kitu? Nyebut kanyuk. Jorang Ih, amit-amit Ya. Da emang kita ngari ngaran kanyut mah eueuh lemesna. Oh, pan epot. Sok teangan dina kamusuna di mamana eueuh lemesna kanyut. Mun nya aing papanggih jeung kanyut, ulu itu personalia eueuh. Oh, lain. Ari kanyut mah bapak tah model ayeuna. Bapak ieu bapak Rasta. Ieu teh hajat anu bungsu. Tah ieu teh istilahna mah dina basa Sunda teh upami hajat bungsuna disebutna teh mukpukeun ti kanyut. Oh, eta. Jadi teu jorang ge kanyut. Lamun nu borangan? Nu borangan kanyutna punuh. Lamun anu eraan? Nu eraan kanyutna tarang. Ari nu wanian? Lahir kanyut. Paingan urang dieu mah nya, urang pamanukan kabeh bapa-bapa teh lahir kanyut. Wanian. Ala tadi aya nu egang. Naon? Siga nu burut kanyut. Goblok. Sok jenong buru. Hah? Si jenong. Sok jenong atuh buru nyanyi. Aing dalangna maneh sine nanya. Sine. Wing alok nya. Heeh. Wing alok. Urang lamun dina sinen mah sinen kahot. Saha? Cici cing burileuk. Ora ipinge sosoderan dina gendingane pun macan-macan. Ah, dulu. Acan. Apanan? Iyu alok. Sinen heula. Sinen ke sinen alok. Oh punten atuh aing hilapun. Abdi. Abi hilapun. Sok. Raden Putra Gatot Kasalum mampamerang ibing susuderan tina gendingane pun macan-macanan ledria. Bang Toi, Bang Toi. Hei, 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 hei. Aduh alah. Baeda alok wing mah. Lain masalah alok ye sinen. Oh sinen salah. Di mana aya Gatot Gaca di piri Gubang Toyib? Ari geus naon? Sinyang Kirut. Sinyang Kirut. Oh, mending ngomong atuh. Sinyang Kirut. Dasar sok. Raden Gatot Kasalumam pamerak ibing susoderan tina geningane pun macan-macan. Sinyang Kirut, Sinyang Kirut. Iya, lagamna atuh lain kitu. Susoderan tina geninganipun macan-macan. Sinjang Kirut sejatining wayang anu burut nuju madalang. Alah, dulur nya pisan. Aisya goblok make anu burut keur ngadalang berarti ka dieu. Sinjang Kirut sejatining wayang anu burut keur nyekel wayang. Ya ulah-ulah make kitu. Ulah-ulah ku eta ku Sinjang Kirut teh. Ulah Sinjang Kirut anu naon kitu. Oh sok genti balik genti. Sok atuh sok. Raden Gatot Kasalumampah merek ibing sesoderan tina geningane pun teu ngange Sinjang Kirut. Kacipalang kacilincing bapa dalang si ka ucing kacikalang rek meli gula bapa dalang calik na si ka gorila kacikalang rek meli es si oha jika turae ayeun jika turae meuli jenglong jeung sedan si jenong rada edan rada edan kacipelang meuli galeno bapa dalang rada gelo meli jenglong jeng pelenis si jenong si ga iblis kacikalang meli ketan bapa dalang jiga setan
atuh teteh sangu wuduk sangu koneng make samel make bonteng terus aduh meningona suka naik sisiniran ya ari sisiniran cek si akang cepote ayah cangkang ayah esi nyaho oh model kia Jakarta Melisa Koteng Pak Haji Rasta mani ganteng apanan wige sarua ye sangu wuduk sangu koneng make sama make bonteng terus dihakan genang luna lain gitu itu kan ayo cangkang ayo uji sangu wuduk sangu koneng make sama make bonteng kata non cangkang ayo sina uji kan kumane dah ngona lain gitu model tarli si tarli tuh si tarli itu. Tali, tali. Ulah di gerawan hidung. Saha? Tali. Lain hidung. Naon? Genuk. Lain genuk. Naon? Medem. Medem. Mulai. Naon, naon, naon. Naon dari mana? Itu ya kamera. Bukan. Terus, ya. Ya. Ayo nama kieu, Kang. Naon? Hei. Akang nyanyi. Akang nyanyi abi jadi penari latar. Penari latar. Jungwing. Sok nyanyi naon kaing. Akang nyanyi dangdut. Akang mah. Dangdut. Boleh. Sok lagu naon? Lagu ayo baheula aning lagu baheula aning. Nu kumaha? Anu tuna netra aning. Nu kumaha? Anu laguna teh kembalikanlah dia aning. Sok kumaha? Begini. Tuhan. Sedih ya mah sedih nah gitu jadi dijiwai tolonglah hambamu cari dari sengsara eri-erihan sengsara karena cinta amin pukuh deng teh imam sih teh nada gitu sih teh lain nuk itu karena cinta nah sih teh kadinya gue bilang karena cinta tunjukkan kemana langkahku ini dalam hidup dalam cinta kekasih tercinta entah kemana ini tinggal ku sendiri dia yang paling ku cinta dia yang paling ku sayang aku mohon kembalilah padaku kembalilah padaku tunjukkan kemana langkahku ini dalam hidup dalam cinta kalau memang dia telah mati tunjukkan pada
hop, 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 hop. Hapunten anu kasuhun ka pangarsa Bapak Haji Rasta. Nah jadi kitu sorana oang. Nah, Ibu. Oang eta sorana jadi kitu. Boh pilih seur kaluluputan. Eta nampi kalelepatan. Atuh kitu nasim kuring mugi Agung cukup lumur. Jembar hapunten anu teda. Boh pilih salami sim kuring. Sempal kapi guyon kegonyakan. Mudah-mudahan Bapak sareng Ibu tiasa ngahapunten tina samudaya kalepatan. Oke, okay, para penonton sadayana, sim kuring. Mudah-mudahan tina danget ieu tiasa dibalik. Anji. Adang awang. Adang awang. Mulai jika kuntil anak saya goblok ah. Eh alus kene kuntil anak oi. Eh kula. Bapak-bapak, ibu-ibu. Boh pilih bapak-bapak sadayana. Peryogi kene bade ngadegkeun bumi atawa nepi pila mangga. Aya tanah anu masih kene lega. Aya ang. Usaha lapang bot. Atuh ka para penonton sadaya kap. Dibalik goblok cita ah. Kang, ke mana nginen? Kang, mana ngalokan ah? Kasenian kabudayaan. Gitunya kanya. Ya sana sanes lumangsung.